Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala wa sama nu aing ulah nyaho siama siama laksanakeun bae urusan-urusan ganjarana aing nu bakal mere ka sia wa ana ajzidi teu dijelaskeun sabaraha-sabaraha derajat-derajat teu dijelaskeun ulah hayalnya ho pokona mah siapa puasa bae tamah nu aing aing nu bakal malesna siapa puasa bae kajeun SBG subuh hudang magrib no problem waduh asana SKB mah lantaran hebatan hees puasa teh di akhir zaman kiamat dibanding jeung bentak modelan kene ngees ngees ta bahasa Tangerang ngees ta perkaleran ngees nya dititah hees gembung ngees bae eta bahasa ulah dileungitkeun tamah asli penduduk pedalaman Tangerang eta ngees aduh tah iya dibandingkan jeung hudang hebatan kene hees hees bareup bada subuh hudang zuhur teu make salat rawatib-rawatib acan sunah teu make geus wudu bari rada peureum saeutik soli fardhu zuhri arbarong teu berjamaah Allahu akbar hampir teu salam hees deui hampir anu tetep salam asalamualaikum golepak wae geus teu maca istighfar teu maca subhanallah langsung didinya kene di sajadah. Hudang asar. Kacai deui semua peureum salih fadhol asriya Allahu akbar. Likul-likul brak deui hees. Hudang magrib geus disadiakeun kopi, susu, teh segala rupa rujak. Rujakna ge nyana mah embung gelas leutik nu gede. Dua. Wah, jasa. Gedean kene ganjaran si eta dibandingkeun jeung nu hudang tisuk nonton TV bae. Terus datang ka zuhur nonton TV datang ka asar atawa aki-aki aya nonton TV bae teu ngan cicing di hareupeun jalan aya leungeun mah nyekelantas bae aya mata kasih mbak blon bae. Eta aki-aki eta blon di Cikupan Cilongok ento. Cilongok mah wae nu kitu wae. Awan nuleukeun paling nyekal nyana mah. Leuwih parah tamat. Terbandingkeun sing hade urang puasa urang supaya rapi, supaya mantep. Abeh nu geus-geus malah atuh geus kuari ka hareup supaya rada bagus. Ieu mah kulo jang aki-aki bae. Nu pasti jasa moal datang ka Ramadan hareup kitu bae lah geus. Geus jana mah geus nyaho tamat nyaho teu Ramadan ge yeuh. Kabur dikubur. Kudu boga perasaan kos kitu lamun boga perasaan aing asana panjang keneh umur panjang keneh bloon tamah aki-aki. Tambahan bloon bin goblok tamah aki-aki. Kudu boga perasaan asana aing moal datang deui ka Ramadan hareup. Duh deuk nyaan lah aing mah. Tuh kudu kitu. Sambut Ramadan. Quran gerah di mana tak Quran kuari? Di mana tanyakeun ka Incu? Incu Quran di mana? Quran saha? Quran aki nu kamari teu di luar kamari teh dijual. Sial teh Incu deui saruana jeung bapa kolot blon kabeh. Siapkeun Quran. Lah cenah ge iya geus teu bisa majahat, geus teu kadeuleuh ka kaca. Jeung cenah teu geus teu bisa hese balelol. Deuleukeun. Deukeun Quran teh kudu dibaca, buka, deukeun, beres. Kege aya Incu Bah Malik Bah. Paingan hese dibacana tuh Malik ieu. Sawa inget tuh maca koran teh, oh, budak cekena. Bebeja ka babaturanna ka anak. Mangga di rame jasa, kunaon? Mobil tibalik kabeh. Mana cek Incu dan tibalik. Salah maca. Oh, ada kanan koran anu tibalik.
Ayo kolot bareng mah kos kitu. Nah, ieu sambut Ramadan. Atuh moal bisa nyambut ka Ramadan mun teu nyaho darjah ka unggulan Ramadan. Urang deuk datang lurah, teu nyaho eta lurah. Atuh biasa bae, orang pajar hansip. Biasa bae. Deuk datang camat, teu nyaho eta camat jeung kadar keagungan camat datang ka mana? Teu nyaho, atuh biasa bae, malah mah teu ditanya ku urang. Deuk datang bupati, teu nyaho kemuliaan bupati, keagungan bupati mah disambut. Kitu kene deuk datang presiden, teu nyaho kautamaan presiden, kaunggulan presiden. Biasa bae. Tapi lamun nyaho, oh, ieu bos. Di mana datang sok burak bere. Bahkan nyana nanya, yunusaha tanah. Ukur. Puh, mantap jasa ieu. Beli geus ku sia. Hai bapak, aing mah teu jeuk sit doang. Bos bloon di mana geus kieu mah. Nyahoeun bahwa ieu mawa keberkahan-keberkahan watu dihormat. Jadi urang ngahormat teh ketika nyaho, ieu teh bupati anu menyelesaikan urusan-urusan di Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang. Berbagai urusan, berbagai sektor kunyana di urusan perpolitikan rapi, tataanana, perekonomian rapi, jalan ge disambung-sambungkeun ngan nyambungkeunana teu rata. Ieu bupati bego yeuh. Teu bupati tamah lain urusan aing tamah urusan PJ tamah urusan PJKA, PJKA kareta tuh PJKA mah. Urusan PU, tah ieu PU na bloon kabeh. Mun teu bisa bebeja ka aing atuh. Ku aing diurus. Pokona mah ieu ulah ditangka nungtek ieu tah. Nungtek bejakeun ka bupati tah bloon tah. Lain bupatina nu bloon tah si eta na. Atuh hajuna mapan kabehan. Pancenah Kiai Harenges amat teu nyahoeun nyana mah nu laporan ka aing. Nu ngaguling sabaraha urang nu menta cai ka aing. Aju nyana teu boga duit menta ka dokter ka aing pan menta nyana teu jahoeun pan. Hayu tampiling bisa ku aing bisa. Ye, Waalaikumsalam. Kurang nih ragag tuh di mana tuh di nucambungan teh ke dan apa. Atuh pan bebejakan dia menta jang meuli menta jang sagede. Ye, atuh pan bebejakan dia teu boga duit teh kana. Aju pedal da rusak. Yo. Nganteng ngendong doang di mah. Mantuk aing ngabejaan ge kos kitu. Teu percaya didatangkeun ku aing jelemana tah. Ditengetkeun dicekal. Ieu sia urang mana? Urang anu. Ieu sia urang anu. Lain sa urang. Kalamun itu teu percaya, beus bupati teu percaya. Tah rakyat sia tah. Bego beureuh. Duh, lah itu nyana ti loka jalan apa ka mana sih? Leuleumpangan ka Bandung bae eta naon? Sambungan rapiham. Rakyat leutik yeuh nu ngaguling loba jasa. Santri aing aya nu ngaguling. Aduh jadi ngaji ka dia teh ngaguling di deuleuy na kiai bengkak saya enggak ngaji-ngaji cenah yeuh. Emang kenapa? Sakit ini. Emang kenapa? Jatuh di sambungan yang begitu. Aing geus gerget ka bupati na sial teh bupati. Ya ulah ka bupati atuh ka urusan PU atuh pan urusannya na kabehan. Ih tah rapihan besi ke bulan puasanya leuleus ngaguling deui. Jauh keutamaan pejabat elu sok urus-urus politik, ekonomi, budaya dan berbagai keistimewaan-keistimewaan nu lancar urang ngahormat ka nyana sambut ku urang nyaho lantaran istimewa jasa teh Bung Karno mah digogorengnya tetep bagus bae heran. Berbagai sektor ngagogoreng Bung Karno niatan nu lurus tetep teuas ku digogoreng Bung Karno teh mantep bagus bae geus puguh ku bangsa birokrat mah digogoreng geus PKI lah tetep bae unggul bae meunang satang unggul kana Allah lawan ku sia Bung Karno moal bisa kajen ku kumaha ge lantaran niatanana mulus ka rasa ku urang kabehan. Geus dicita gorengkeun Bung Karno PKI keun dan lain sebagainya bagus bae. Soeharto baguskeun jore bae.
heran tah tangkal Golkar tah goreng bae idi aduh aja pudol ya sub Golkar deh benar beres selesai cek pudoli nanti aing mah duitna doang lahur anjing Haji Pendi ras teu bareres. Nah iya sambut deuk kumaha nyambut da kanyahokeun heula keistimewaan Ramadan aya naon di bulan Ramadan hingga haram ka neraka teh berarti lain lalawara. Nah urang mah pokona sambut Ramadan ke bakal dicaritakeun na minggu hareup. Cari bakal syukur aba-aba doang ya minggu hareup urang nyaritakeun kautamaan Ramadan syarat rukun puasa ieu mah siap-siap ke minggu hareup urang penutupan pengajian ngebahas tentang Ramadan. Waduh ngabesa sial jasa aing ngabesan ye. Ha, ha coba nyana beratan ka Ramadan ta beratan ka ngabesan coba aja. Iye mah cerita bahwa ke urang minggu hareup urang ngabahas tentang Ramadan kadar keunggulan Ramadan kumaha sehingga urang bisa ngahormat ka bulan suci Ramadan. Hingga ku ngahormatna matan bunga di papag Ramadan haram ka neraka. Mata kemun aya jelema bunga jasa deuk datang na Ramadan sehingga ku nyada di papag hayal geugeuraan datang Ramadan. 5 poe deui ka Ramadan paek surga. Lantaran geus bunga jasa deuk datang Ramadan can kabur Ramadan datang nyana ku ngahormat ka hormatna. Mapa bulan Ramadan paeh 5 poe di sorga. Nah maningan paeh tamemeh Ramadan maningan datang ke Ramadan. Cek aja pene puyeng ngainnya gitu. Asana model nu kolot maning paeh paeh lah cek nyandalah teu puasa tapi sorga kan mantep. Aduh tetep atuh paeh mah janu Allah yuhyi wa yumiit eta mangan sakadar deuk datang ka mana urang mapag kedatangan bulan suci Ramadan tanyakeun lah ka diri urang aya aing si bunga tante deuk datang Ramadan jabongan awak siapa ku tolol-tolol teuing eueuh bunga teh siapa lapar cakna. Nyawa sorangan pun beuteung teh teu kuat asal datang ka jam 11 bae hajun rapet beuteung haju batak kiceup teh teh didinyana doang teh aing mah teu kuat teh tah aduh mangkaning ka istimewaan puasa mah makin lapar makin gede ganjaranna makin dahaga makin hebat ganjaran Ramadan. Lamun teu ngarasa lapar teu ngarasa dahaga leutik ganjaranana. Jadi kudu karasa lapar na aya teu karasa lapar teu karasa dahaga mah atuh berarti kudu teu puasa kan. Ieu mah karasa ngangkat ge ngangkat ngangkat. Ngangkat leungit. Kuna aja aing puasa teu kuat jasa ge. Pulpen ge pulpen kudu alanya. Tama lain puasa gering tama. Tah makin karasa lapar jeung dahaga makin perhatian gede sedengkeun niatan puasa teh aya nu ngambeuan malaikat pan malaikat teh aya malaikat raqib aya malaikat atid malaikat raqib belah katuhu malaikat atid belah kenca mayal fizu min qaulin ila ladai raqibun atid tugasnya na nuliskeun rokib nuliskeun nu bagus-bagus atid nuliskeun nu goreng-goreng geus padahal nyaho teh mah ieu mah aya satu pertanyaan ari eta nu zikir di jero hate ditulis apa teu pantam teu kadenge teu kacarita urang mun ditanya kos kitu mah bisa jawab nyahonya jadi nu diomong nu ditulis mah pagawean nyata jeung omongan. Nah nu zikir kopi aulia
para aulia Allah, para solihin, panjang nama di jero hati. Cicing besungut nama balem matana kadang perem, tapi kan jero hati na zikir ka Gusti Allah. Tah eta takat tulis tante ku malaikat. Tah eta lalu jadi permasalahan. Ceksa ulama henteu lantaran tamat teu kajahoan ku malaikat. Ceksa ulama tulis. Ditulis kumaha? Ditulis bae tetep. Nyana nulis naona? Nulis aambeuan malaikat. Hate urang teh kajeun teuing teu ngomong sungut kaambeu ku malaikat. Mun Quran kaambeu Quran, mun shalawat kaambeu shalawat, mun zikir kaambeu zikir. Niatan ge di jero hate, mun niatan ibadah langsung kaambeu ku malaikat. Mun niatan maling hangru. Malaikat hangru amat ge. Nah, Ki Haji boga SMS-an jeung jahe. Wah, wow, pahit ye mah pahit. Cek malaikat pahit amat sih Ki Haji kolot-kolot. Kaambeu ta ku malaikat hate-hate urang teh niatan nu bagus di jero hate teh kaambeu ku malaikat. Nu mantak kurang kumaha kiai ilmu na hebat jasa mun nyaritakeun tafsir, nyaritakeun hadis, usul fikih. Wow, hebat jasa, alatna luar biasa. Tapi teu ngeunaheun didengekeunana kunaon eta kaambeu da ku malaikat lain ngaji Golkar, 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 Golkar. Cak malaikat bau Golkar. Bau PDI jerona, bau PKB jerona, bau organisasi kamu ku malaikat lain ngaji tapi bau kepentingan-kepentingan kamu jitu ngaji na tetap tegenahin kadegena sebab niatana lain deka Allah. Lempengkan, bukakan hati bersihan bruh deka Allah kan. Pertama diri aing no deka Allah. Dua batur dek laluturkan dek los pokoknya mah iman ka Allah baik. Cak malaikat ieu mah seungit ya. Mesin itu beda ya. Waduh, barang diberi ke bupati, rada bau ya. Rada bau, waduh, pilpres gede berena, bau bentak ya. Bau bentak, geus menang can, bau-bau ya. Waduh, beda, kuali dilarang, kuali mah. Ulah main duit. Silaka tuh main duit terus, bay. Kurang kuali itu nyaho kan. Kok ican turun-turun cina duit? Ayo tak kini ngomong gitu, belum tak kiai. Masyarakat baca ulu ngomong kiai dan kiai pancen biasanya mengisradahannya tima antaran kuari maka PK awas nyana ngaluarkan duit nah iya borgol langsung gima kudu nges pilihan nurani tuh untuk sih ada hati-hati iya sebuah negara wah dipuasakan negara mantep ya nah iya hati urang kambe ku malaikat. Mantak sering kentafakur ka Gusti Allah besi salah loyog hate hayang mulia hayang agung hayang oh macam-macam di luar lillahi ta'ala ka ambeuna lain deuing ka malaikat asal malaikat ngambeuna teu seungit nyana pidato pidatonya ada di langit wahai para malaikat malaikat di dunia aya jelema bisa ngaji mah ngan hangru ka ambeuna. Nu mana? Tuh. Oh eta oh nu sok babarengan jeung bupati. Iya tah. Oh nu sok kampanye teh. Iya betul. Iya tah. Hangru ka ambeuna. Malaikat ge di ditu pidato deui ulah didareukeutan budak teh mah hangru bau bentek. Teh malaikat pidato. Tapi lamun nu bagus, weh para malaikat itu mah seungit jasa tuh komo kelekna seungit wae kamu. Niatanana bagus. Quran kaambe Quran, shalawat kaambe shalawat, zikir kaambe zikir, niatan bagus kaambe ku malaikat, niatan goreng kaambe ku malaikat. Hati-hati. Mantak innallaha la yanzuru ila suwarikum walaki yanzuru ila qulubikum. Allah henteu neuleurupa jeung jasa tapi nu dideuleu hate. Geus Allah neuleukeun ka kalbu urang ka mana loyog sia salila hirup na ngahirupkeun aing sia deuk dikawanakeun sia ke pangih sia jeung aing ka jeung kumaha ge. Engke ka pangih sia jeung aing. Aing mananya bae melalui malaikat padahal mah aing leuwih nyaho. Hayu urang ketika amprok jeung Gusti Allah geus dikajahokeun ku Gusti Allah. Aduh, luya gloyog hate urang. Ye di bulan Ramadan maksudna urang bersihan. Geus lah nu geus mah.
Gusti nu geus banges wae teh watulah hampura Gusti. Ih, tu aing mah ngampura, emang aing tetangga sia. Emang aing cara tetangga sia tilok ngahampura. Aing mah ngahampura, aing mah pangeran. Dosa sia gede ge dihampura bae. Geus atuh abdi deuk ngelempeng-lempeng diri deuk nyambut bulan Ramadan tah. Dipersiapkeun ti kuari keneh. Hate urang buka ke lempeng ke.